Oh ingat-ingat ku teteh masa-masa urang kecil baheula keur leutik keneh diasuh ku indung diasuh ku bapa. Apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua batuan toet toteng gitu arek mal makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama. Nah, di antara salah satu lanceukna, salah satu dulurna aya nu maju usahana, mimiti tak jauh jeung dulur. Di antara salah satu dulurna, saudarana, adikna lanceukna aya nu jadi pejabat, mimiti lair jeung dulur. Nganjang teu kaburu, silaturahmi teu kumpul. Nganjang saperluna batur hajat dulur hajat nolol wungkul. Pamajikan nu sejen mah pamajikan dulur nu sejen mah bawa bantu nu hiji ngirisan bawang, nu hiji ngisikan tomat, nu hiji ngisikan cabe beureum, nu hiji ngisikan kentang. Eta mah dulur nu beunghar boro-boro mantuan nolol ge henteu. Aya nu kitu aya. Cekek. Ngajedog sia macan boga pamajikan cicing. Encan sia mah tong pipiluan tuh. Ngarene jeung tukang kibor ngarene ka ditu. Sok. Ulah congar cengir bedil ku aing cicing. Ingin. Saya enggak ngaku bae haram jadah ingin istrimu solehah. Ajarin. Anjir. Si emak deket tihang. Dong. Tuh si itu tuh. Si Imas eta lain. Demen nyorot. Dong. Nasyo. Paruman sia videona. Geus ieu banget aing pejet pasti. Bo. Bo. Hati-hati. Kalau ibu tidak perhatian sama suami, awas. Bisa-bisa nanti burung ibu lepas. Oke? Kalau istri tidak mengurus burungnya, tidak mengasih makan tepat waktu, burung akan mencari tempat yang lain. Dia akan mencari sarang yang nyaman. Dong gitu. Siap balikan gerak. Balikan Kak. Siap. Oke. Milo siap milo sarua sok. Bo, kalau ibu tidak mengurus burung ngajedog heula aing can anggeus. Burung akan lepas dari sangkarnya. Anjay. Kalau ibu tidak merawat burung dengan seksama, dengan rutin, burung akan mencari sangkar yang lain. Dan dia akan mencari makan di tempat lain. Betul. Dan dia akan mencari perhatian di tempat lain. Anjir sih itu. Nggak sedek dikenyot udut, dicabut. Dong cenah. Dong cenah. Jadi jangan sampai, nih saya kasih tahu, jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aku takut sayangmu terbagi, aku takut rindumu. Entah make dong, hento ieu mah. Pada orang lain. Pan karas aku teteh salaki indi ti imah tilu poe teu balik pan teteh nanya merola ka salaki. Salaki biasana balik unggal peuting, imah teu balik tilu peuting. Begitu salaki balik lain bager nanyana, semalam tidur di mana? Semalam makan di mana? Semalam duduk di mana? Oh iya anak buah RW-nya. Bener. Aduh. Iya rakyatna sakieu edana komo RW nanya.
komo kades naman. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال أيضا واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Al-ayah. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin talil Qur'an wa hafizil lisan wa mut'imil ji'an wa saimi fi syahri Ramadan. Wa qala aydan ala adullukum ala khairi akhlaqi ahli dunya wal akhirah antasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa amman zalamaka. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita mulai, mari kita sama-sama berburu keberkahan, sebab dalam kondisi hujan mudah-mudahan doa kita diijabah, amin. Teruntuk bil khusus kanggo sahibul wilayah, sahibul fadilah, para karuhun kokolot lembur urang baheula nu ngabangun ieu lembur, mudah-mudahan ku Allah diraksa, dilebat kuburna, dirahmat dilebat kuburna, amin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Kahatur. Ini bahasa Indonesia, bahasa Sunda. Sunda baiknya. Sunda baik. Kajian. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatizah, para kiai, syekhuna al-mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh majlis ta'lim, sesepuh madrasah diniyah nu aya di ieu wewengkon, mudah-mudahan guru-guru urang sadayana sehat wal afiat, jembar manah milik rizkina, tambih-tambih manfaat ilmuna, tambih-tambih barokah umurna, tambih-tambih barokah turunanana. Teka pati-pati urang hirup kumpul sareng guru-guru urang, muga-muga jagani geto dina jannahna Allah Subhanahu wa taala anu pinuh kanikmatan abadi urang kumpul sareng guru-guru urang, amin. Ais pangampih Bapayung lembur, indung lembur Bapakna desa, pangersa Bapak Kuwu atanapi lurah,
atanapi Jaro, mudah-mudahan Jaro panjang umur. Sabodo teuing batur mah paraeh los engke tinggal maehna bae sorangan. Mudah-mudahan Pak Jaro miwah reng-rengan desana BPD LPM Karang Taruna Ketua MUI desa eta mudah-mudahan ieu desa sing barokah termasuk nu jual eta asongan mudah-mudahan sing selamat mang. Para pupuhu lembur, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agnia, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, parawan, wanoja, remaja, remako, tegakantun beh ditu deket tembok rematik. Mudah-mudahan serehat sadayana amin. Bil khusus segenap para panitia penyelenggara anu parantos nguruskeun ieu acara sabaraha bulan persiapan kanggo acara. Nepi ka ieu acara sakieu buktosna ieu adalah bukti kacapek panitia, kasusah panitia, kapusing panitia hayang nyiapkeun acara sukses numutkeun harapan urang. Panitia teh aya nu poho dahar-dahar acan aya, aya nu poho balik-balik acan aya, murang peuting mikiran panggung eta seeta aya. Nepi ka sapoe jeput seeta mikiran teu eureun-eureun aya. Nu teu mikir-mikir acan aya. Ya kabarnya kudu aya kabeh maneh lagi. Alhamdulillah sabaraha sasih kapengker aya tim ti Bogor ti BBHS lurumpaheun linggih ka Ciamis ka ditu ka Rorompok Pribados. Alhamdulillah aing nu paling inget nama beungeut si ieu ya. As ieu mah beungeutna beungeut ti taheun sih. Nya gitu. Mudah-mudahan ya sadayana panitia Allah ngegentosan kacapekna kasusahna ku kabungah dunia akhirat amin. Bo ampura al fakir sumping ka ieu wewengkon lain rek ngawurkeun ilmu, lain rek ngawurukan urang dieu sebab di dieu mah mahi cukup masagi sebab di dieu loba jeger naon karena keretek naon kereteknya pagelarannya keretek lo balik nyorongot atuh. Di dieu mah loba kiai ajengan ahli ilmu kabeh mata kuring jongjon ngaji di dieu teh milu ngomong di dieu lantaran di dieu mah loba ahli ilmu. Ibu-ibuna ahli ilmu, bapak-bapakna ahli ilmu, pamuda-pamudina ahli ilmu, ngeunahna kumpul jeung ahli ilmu teh tara ngomongkeun di tukang. Tara ngomongkeun di tukang. Kecuali nu edan eling. Sok geura engke aya ibu-ibu nu edan eling geura. Balik di dieu ka imahna masing-masing. Sapanjang jalan ngecabrek ngomongkeun aing eta geura sok. Alhamdulillah keun we barokah tawis Allah teh nganoan maparingan barokah ka urang. Alhamdulillah teh atuh urang teu butuh ge hujan batur mah nu melak cabe melak cengek melak pare atuh butuheun jasa. Urang teu butuh atuh batur mah dulur urang nu keur tatanen butuheun kacida os teuing ngaranna ge hujan ieu hujan ge aing baso. Bo cangkel tunduh kesel sing sireman buat bukan rasaan meureun. Hapunten abdi mah sanes rek ngawurukan ka dieu ge rek ngahibur bae ka dieu ge. Mudah-mudahan saatos dihibur ibu teh daek babalik pikir daek naon daek tobat daek ngadangdanan diri daek ngaevaluasi diri nu tadina ngayeh-ngayeh atanapi ngababarikeun ngenyek-ngenyek kana salat mudah-mudahan jadi dinas kana salat amin. Nu tadina teu pati hade jeung tatangga mudah-mudahan sing alakur. Teu pati layeut jeung dulur laer jasa laer. Laer. Kanjut laer bogana eta mah. Nya ai duduluran lair mah teu pantes. Mudah-mudahan anu lair jeung dulur jadi layeut. Amin. Bo
Bo hampura bisi cek ibu cenanya naon cenah mau balik teh ongkoh ti Ciamis tapi ngomongna kitu ya dibejaan ku aing ya nya sakalian kanu ngalewat tinggal bejaan orang Cinangka eta dulur aing bo anta bo bisa jadi pertanyaan cek ibu nah cenah mau balik teh urang Ciamis ngomongna kitu dibejaan ku aing entin yoyoh ya aya aya entin aya entin si yoyoh aya si Weti si Wati si Desi si Dewi pasti si Desi jeung si Dewi melalintuh eta budak jadi kuring teh linggih mah di Ciamis ngan asli mah kawit di Serang di Cinangka wisata Pantai Anyer tak guru urang kabehan nu dipengker terangeun lembur abdi mantak abdi mah asli di Cinangka kopi berak deket sisi laut kajeun teu nanya ge ngan ayeuna mah linggih di Ciamis nah sebab kuring ayeuna mah katalian ku kebon kacang jadi kiru haye teh boga kebon kacang di Ciamis mantak insyaallah gitu pidoana mudah-mudahan ieu pun bojo dina kandungan anu kaopat mudah-mudahan sing sehat lungsur langsar amin bo sebelum kita mulai kita awali dulu malam ini kita hidupkan suasana dengan membaca sholawat supaya tidak ada hati yang terluka malam ini, tidak ada hati yang cedem malam ini, tidak ada hati yang mendung malam ini. Semua kita bahagia karena kita bisa berkumpul dengan saudara, sahabat, kawan dan keluarga, betul? Terutama kita bisa berkumpul dengan guru-guru mudah-mudahan kebersamaan ini jangan cepat berlalu, betul? Oke lah kalau begitu. Bisa kita mulai sholawatnya bisa? Tapi saya mohon kekompakannya bisa? Oke, kita hitung sampai 3. 1, 2, 1, 2 Siwawan nyeri huntu Ayah Bang Wawan ayah hampura Bang Wawan hampura Oke Bu siapa? Oke boleh angkat tangannya boleh? Oke boleh angkat tangan. Kalau yang bawa HP boleh HP-nya dihurungin boleh. Bu, nu nyadak HP, angkat HP-na hurungkeun. Nu teu mawa HP, angkat sendalna balangkeun ka batur. Iya. Sok. Usah sautik amat tuh baru HP di dia. Anjay, tuh aing nu ngarora teu mawa HP aing ini gablag HP teu ngarti aing. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi semua Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi he he ha tuaga he he
kekasih kita nabimu, idola kita Nabi Muhammad, teladan kita nabimu, pemimpin kita Nabi Muhammad. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Hey, hey, ha, hey, hey, ha, ha. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kunaon teteh tenurutan kunaon? Deula tuh nu di jero tuh keur di penjara deula. Ngajejer deula deket keran. Wow, ibu-ibu deula mak ngajejer di teras. He. Deula kunaon teteh tenurutan kunaon? Pi omongan. Kunaon tenurutan teu bisa. Teu bisa. Henteu. Panjang teuing. Arek nu babari arek. Nu pondok arek. Ah, pantari mah cenah panjang teuing jadi hese. Ayeuna dibere nu pondok nu babari arek. Nu babari. Yuk bareng. Nu babari. Nu babari. Nu babari. Tuh dua. Ulah cungar cengir esih. Hayang hirup babari hoyong. Maot babari hoyong. Lamun hoyong hirup babari maot na babari, urang tinggal tuturkeun akhlak Kanjeng Nabi. Sakamampuan sakadada kaduga urang tuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi. Kita semua hidup mengupayakan takwa ke Allah sesuai dengan kemampuan kita masing. Karena kemuliaan seseorang itu ditentukan bukan karena betapa cantiknya dia, betapa tampannya dia, betapa kayanya dia, tapi bukan berarti kita semua tidak boleh cantik dan tampan. Bukan berarti kita semua tidak boleh kaya, tetapi yang demikian adalah sebagai media untuk mengambil dan untuk mengusahakan ridha Allah. Tetapi walaupun kita apa adanya, maka sesungguhnya ketakwaan kita lah yang akan sampai kepada Allah dan menentukan tingkat derajat kita di hadapan Allah. La ilaha illallah. Aing kaget. Di dia malah loba ngajejer. Sugan aing jelema di dinya deuleu. Nyengcle sorangan deuleu di dinya.
Oh bos eta mah teu nyumbang meureun. Karunya budak tuh sorangan didinya. Cager mang cager. Oh kajen. Wah aya deui duaan komo itu mah tuh. Leuheung itu mah dulu poek deuleu. Mang, yo ngabejaan. Ari ngarumasakeun hideung ulah cicing dinu poek. Ngabelegbeg mamang ka deuleuna. Alhamdulillah orang bisa pendak dina bulan Sya'ban. Iya bulan Sya'ban, bulan anu mulia, bulan anu mulia. Kamari mah urang hirup dina bulan Rajab talah. Ayeuna teu karasa geus aya dina bulan atung ke kedeung tahu-tahu bulan Roma. Engke jalma pasti amprekan ka kilir, ka girang, ka wetan, ka kulon pasti ngegedeg bae ngaliwat pasti. Munggah. Munggah digedekeun. Ai akhlak, ai persiapan ilmuna rek nyahareupan Ramadan eueuh. Heuy. Bo. Naon itu lembur naon teh? Orang lembur BBHS ieu. Henteu kolot, henteu budak, teu awewe, teu lalaki, henteu beungar, henteu miskin, henteu rakyat, teu pejabat, henteu pinter, henteu bodoh, pada kabeh oge ngusahakeun hayang salamet. Betul. Kabeh oge hoyong salamet dunia akhirat. Kabeh oge hayang hirup selamat dunia akhirat, malah mandar urang kabehan diwaris surga ku Allah. Leres. Sanajan urang ibadah can pati beres, sanajan urang hirup can pati bener, ulah ngomong ke nusok salat, tanya kanu teu salat, hayang dia ka surga atuh hayang aing saroba. Tanya ulah komo kanu sok ibadah, tanya kanu tilok ibadah atuh hayang dia ka surga, itu hayang aing terus terang bae. Ulah ngomong ulah nanya kanu kasep, tanya kanu goreng. Atuh aing ngomongkeun kasep ka dieu mah fitnah ngaranna. Ih. Ulah nanya kanu kasep, tuh ibu-ibu ngajebi deuleu. Ulah nanya kanu kasep. Ameh teu sirik, heeh. Ameh teu sirik. Ulah nanya kanu kasep. Naon sia sirik bae sia mah. Gitu. Bo. Ulah nanya kanu sok ibadah, kanu tilok ge hayangeun ka surga eta. Heeh. Ulah nanya ka istri anu solehah, tanya tah ka pamajikan anu sok jamedud, baketut, baeud, babaung ka dituna teh. Anu sok popolotot ka salaki, hayang ka surga eta teh. Oh, berarti si itu tuh sok popolotot. Oh, pang tarikna hayang cenah. Aya nu tara popolotot mah tuh caricing deuleu. Oh, si eta doang pang tarikna hayang cenah. Urang kabehan hayang ka surga hayang. Lamun orang hayang ka surga na Allah maka tuturkeun Kanjeng Nabi, saur Kanjeng Nabi ngawasiatkeun al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Surga akan merindukan 4 golongan. Naon Bu? Enggak segera esih enah entin yoyoh ulah ngoromong wae cicing geura. Batur teu kadengieun tuh batur. Atuh heuh engke batur ditanya. Heeh, batur engke ditanya, ya sia mirangkeun teu ngadengekeun. Ih, puga aing teu pararuguh didengean cenah. Ai kitu naon? Atuh garandeng bae garandeng. Bo, surga bakal ngarindukeun mikasono kana 4 golongan. Saha? Hiji talil Quran. Anu dipikasono ku surga jalma-jalma anu sok maca Al-Qur'an, diajar Al-Qur, mentadaburi Al-Qur, ngamalkeun Al-Qur, kade. Iqra'ul Qur'an, baca Al-Qur'an,
fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca ku urang Quran, hei baroga Quran boga. Lain boga deui komo Yasin boga 5 sewang pamere tinu paeh. Heeh. Boga Yasin teteh 5 sewang mah pamere tinu paeh. Baca naon teteh maca Yasin ngadagu anu paeh. Baca Quran. Hei, aktsiru min tilawatil Qur'ani fi buyutikum. Fa innal baital ladzi la yuqra'u fihi al-Qur'an yakillu khairuhu wa yaktsuru syarruhu wa yadhiku ala ahlihi. Perbanyaklah lobakeun sing istiqomah maca Quran di imah, sebab eta Quran lamun ku urang tilok dibaca di imah yakillu khairuhu saeutik kahadean imah jeung nu bogana, wa yaktsuru syarruhu loba kagorenganana eta imah jeung nu bogana. Nu katiluna wayadiku ala alihi rupek eta imah karasana sempit, eta imah karasana ringrang bayeung yang eta urang cicing di imah teh aral bebabari aral eta bo. Kunaon sababna? Sebab eueuh napas Al-Qur'an di imah. Ja urang mah neuleuk Qur'an kakarake tibang 5 menit geus rabai cimata. Tapi neuleuk HP 2 jam 3 jam ngadekul bae urang teu eureun-eureun. Heeh. Betul. Urang lalajo HP mah lalajo HP ka 2 jam gitu karasa. Kopi beak ninyuh deui. Udud beak buka deui. Heeh. Betul hulu dia cicing aja dong heula aing bisa salah. Bo. Tapi eta urang muka Al-Qur'an kakarake 3 menit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Shadaqallahul adzim. Ih, eta mata urang dibawa maca Quran mah tunduh awakna. Heeh. Eta bujur urang dibawa maca Quran mah garatel jiga nu kremion. Heeh. Dibawa sila mah dibawa emok eta tuur urang adak-adak titingkueun, adak-adak sing sireumeun. Ja ari neuleuk HP mah neuleuk HP jang ngadekul bae 2 jam. Teu karasanya. Indungna dina sofa nempoti kotok. Hah? TikTok. Indungna dina kursi pangluhurna bari kieu he. Indungna dina kursi. Lalajo ti kotok. Nu budak bari ngadapang di lantai. Budak panggedena dina juru panto. Babarengan jeung indung jeung anak di dinya lalajo. HP teu karasa waktu teh nyerlek 2 jam we lah. Bakatku sanaon? Bakatku anteng ibu lalajo HP. Horeng nu poti kotok. Naon nu di dalam dina TikTok horeng beungeut aing. Bo. Nepi salaki keketrok imah salaki uluk salam assalamualaikum cek salaki kumaha cek aca jojong bae teu kadenge geus 3 kali kakara kadenge assalamualaikum cek salaki kumaha cek aca lain-lain pangmukakeun kalaka buka we pa teu dikunci ieu eta ka salaki. Nah ai nu datang anu sejen mah mikum paket da leulompatan eta tangkurakna. Aya nu kitu aya. Bedil. Haram jadah doang. Bedil tuman. Ai salaki diantep ditah muka sorangan. Ai tukang paket diudag. Aya nu kitu. Cekek logor kadinya. Budakna sarwana deui ngadapang we dina lantai, scroll di dina kutub. Masuk nonton sarua. Scroll deui Cocomelon. Johnny yes papa eating sugar no papa telling lie no papa open your mouth ha ha ha. Scroll deui bosan tung sahur. Ballerina cappuccina. Bombardilo krokodilo. Mah naon antar ka mana kiih nyalira
sieun mah sieun naon pan ieu teh imah dede mah nya sieun aya tung sahur. Aya nu kitu budak urang aya. Oh, sarua jangan anak aing berarti. Oh. Scroll deui, ganti deui. Aya Susanti, perempuan banyak moda. Bosan scroll deui. Ummi inna ku bawakan ayam ditambah sama sambal samangkok samangka. Ummi inna ku bawakan ayam ditambah sama sambal samangkok samangka. Wah, eta anak orangnya. Bo, bo, kade atuh dijagi. Ulah ai ka HP akrab, ai Al-Qur'an teu akrab. Ari Al-Qur'an meni Al-Qur'an menibang sabulan sakali ge hese lihat ari HP niban unggal poe unggal waktu dikakawak wae. Bahkan teu saeutik eta kolot ari HP mah akrab jeung HP ai jeung anak teu akrab. HP mah HP nepi ka luis balas dicekelan. Kurang setrum buru-buru dicas. Kurang kuota buru-buru di kuotaan di pulsaan. Nah ari anak tingali kurang iman sabodokono, kurang ilmu diantep anak teh teu bisa maca Quran, teu malire eta kolot. Padahal cek Kanjeng Nabi, man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Quran illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Saha jelema nu boga anak, yo lalaki yo pampang nama ya lalaki tuh mata kayak aing mah teu hayang nanya ka lalaki eta. Naon jadi senebeun lalaki mah. Ih, kemarin nama wake resek. Oh, korinya. Oh. Wilujeng, mudah-mudahan kori sing selamat. Doakeun bo kori sing selamat. Mainna boga keneh panggung peuting ieu teh 13 panggung deui encan. Terakhir di panggung Mitoha engke. Bo saur Kanjeng Nabi saha jelema boga anak tapi teu diwurukan teu dipagahan kana Al-Qur'an, teu didik supaya eta anak belajar Al-Qur'an. Ka mana cek kieu? Jom kieu. Saha jelema na boga anak tapi teu dipagahan Al-Qur'an, henteu dibiayaan supaya eta anak belajar kana Al-Qur'an, maka illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad, setiap dosa nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Naon melotot ka aing? Ja aing mah ngaukur nepikeun doang. Heeh. Ih. Naon melongkeun? Ek dipoto, sok pura atuh. Enggas. Hiji sok. Nah. Aing bisi keur salangap dipoto. Maka lamun urang embung katempuhan buntut maung Pak, bisi bapak engke keur mah capek di dunia, keur mah urang balangsak di dunia, keur mah urang nalangsa di dunia. Kenapa? Karena memang laki-laki diciptakan untuk menanggung beban tanggung jawab dan setelah mati akan dimintai pertanggungjawaban. Tapi ingat, anak yang kita asuh, anak yang kita miliki itu adalah amanah dari Allah. Maka lamun urang teu bisa ngajagana, awal akhir bakal balik deui ka urang, bagjana cilakana gumantung pepelakan urang ka anak. Kade setiap dosa nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Lamun urang sebagai kolot
teu pernah ngajarkeun Quran. Kewajiban urang ngajarkeun Quran teh lain kewajiban ustad, lain kewajiban kiai. Cenah kakak teu mampu, kakara kakak ngengkon, kakara kakak neangan nu ahli. Sok tanyakeun ka si eta tageura tah. Gitu. Matak lebah dieu teh urang teh kudu syukuran teh. Urang teh kudu bungah lamun di lembur urang aya madrasah, di lembur urang aya pasantren, di lembur urang aya kiai, aya ustad. Urang kudu bungah sebab eta bisa dipenta tulung ku urang minimal kanggo ngaringankeun kewajiban kolot. Jakaka alasana mah heueuh aing lamun teu neangan beas rek sanu baraban anak aing. Heeh. Heeh kitu. Atuh kita di mata naon? Ih, bedil ku aing geura aya. Betul? Kade teh bejakeun ka salaki, kade anak kalingahkeun aya kitu. Hi, urang teh sieun, urang mawa dosa urang awak sorangan ge urang berat nya. Ih, berat. Boro-boro mawa dosa, mawa cikiih ge berat ya, Cek. Berat. Ih, aing mah lain ngomongkeun batur. Aing bebi rek ka dieu tah hayang kiih kata aing asam ngabengkul ieu. Oh, eta bobogaan aing budak. Heueuh mun asa ngabadagan. Ku berat-beratna keur mah aing ngata nahan kiihnya. Barang supir mau mobil gejluk atuh Gusti cek aing. Haram jadah tah supir kitu kan. Eta mawa cikiih kok mau mawa dosa jakaka sagagah-gagahna ge kakak gelut jawara eleh sia hayang kiih ge. Betul? Encan modal. So, andai kata di aya jawara ku bedol teu neurak dibedil ngebul keles ya ku mules hayang modal mah. Angger hudang sia ku kapret pasti. Betul? Mata kulah gagah hirup cacak urang hirup mawa naon mawa podol ge berat komo mawa dosa katambahan deui ku anak urang naon rek teu berat kumaha eta urang matak dawuh Allah dina Al-Qur'an a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Beh mana operatorna ieu? Tukang sound system beh mana? Beh tukang, Mang? Mang? Kade, sing ngarti lamun mau balik maca Quran berean eho. Heeh, lamun mau balik ngomong paruman deui ehona, sing ngarti sebab urang sarua dibayar. Ya tuh haram jadah ih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wallahu a'lam bimuradih. Hei jalma-jalma nu ariman kade di antara anak-anak aranjeun jeung di antara pamajikan bojo-bojo anjeun eta aya nu jadi musuh anjeun maka hati-hati anjeun waspada anjeun ngandung harti Pak Bu eta anak nu jadi kakasih urang pamajikan anu ku urang dibela beurang peuting ternyata bisa jadi musuh urang lamun eta anak pamajikan urang ku urang teu dijejehkeun supaya anak pamajikan urang takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Bo hoyong boga anak soleh. Lamun hayang boga anak soleh pondasi nu pertama ajarkeun ilmu agama, ajarkeun ka anak. Maka hal nu kudu dikenalkeun ka anak Al-Qur'an kenalkeun ka anak, insyaallah anak geus bisa maca Quran ngarti kana Al-Qur'an engke sesakna kantun ngeureuyeuh sesakna kantun diajar bari ngeureuyeuh mata kabeh oge yakin hayang boga anak ahli Quran hayang boga keluarga tukang maca Quran hoyong sa matak lamun urang hoyong boga anak ahli Quran tukang maca Quran ngarti kana Quran ngamalkeun kana Quran urang kudu daek korban salaku kolot kudu daek korban naon hiji korban waktu dua korban tenaga
tilu korban harta supaya anak orang daekeun diajar. Insya Allah anak orang bisa maca Quran atuh meureun di imah orang teh haneut aya nu daekeun maca Quran. Mantak pada ibu hoream ge sing bisa jadi contoh keur nu jadi anak kolot kudu jadi contoh keur anak orang masing-masing. Sebab eta anak kumaha asuhan kolot kade dina ngabentuk karakter anak, ngasuh ngabingbing anak kade Bu. Terkadang anak lebih mudah mengingat nada bicara ibu daripada isi bicara ibu. Iya jelas ya? Iya jelas ya? Anak orang ingateun keneh nada suara ibu daripada isi suara ibu. Matak lamun keur ngomong ke anak hindari nada membentak, ulah suntak-sentak ke anak mah Bu. Non sebabna, sebab eta anak kadang-kadang nu diinget lain usi omongan ibu tapi suara ibu nu ngabentakna, itu akan membekas di hati mereka dan itu mau tidak mau akan membuat mereka rendah diri dan mereka akan menjadi orang yang tidak percaya diri. Mantap kade ibu bapak sing jadi teladan di imah, minimal sak ajak anak teh mun bisa unggal poe, teu bisa 2 poe sakali, teu bisa 3 poe sakali, teu bisa 4 poe sakali, teu bisa 5 poe sakali, teu bisa keneh saminggu sakali, teu bisa keneh sabulan sakali, teu bisa keneh satahun sakali, teu bisa keneh paeh geus. Ajak anak ngarariung di imah supaya daek maca Quran. Silih dangukeun ibu maca Quran, dangukeun ku anak maca Quran, dangukeun ku ibu maca Quran, dengekeun ku salaki nu maca, dangukeun ku ibu jeung anak. Sanajan hoream insya Allah ibu kabehan bakal ngarasa tentrem. Hoream nama tapi urang kabehan yakin bakal kabita ku ganjaranana. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala ngalangkungan lisan rasulna bakal ngajamin saha jelema nu daek maca Quran di imah kalayan istiqomah. Hiji, Allah bakal ngalobakeun kahadean di imahna. 2, Allah bakal nyabut nyaeutikeun, bahkan Allah ngaleungitkeun kagorengan nu aya di imahna. Nu terakhir katilu, Allah bakal mere kaleluasaan, bakal mere kaluasan hate urang sehingga hirup urang teh berkah, hirup urang teh jadi bunga, hirup urang teh jadi laluasa lantaran urang teh kaberkahan ku Al-Qur'an. Jadi sanajan urang hoream ajak anak supaya daekeun migawe takwa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Najan hoream intina kolot pasti kabita boga rumah tangga anu indah, sakinah, mawaddah, warahmah kama qala Syahrukan. Teraskan iya jelas teh kaluhur jelas. Salajengna lamun ibu nyaah ke anak, ibu nyaah ke anak, bo nyaah ke anak, pak nyaah ke anak, moal nanya ke bapak-bapak sebab yakin kabeh nu ngaran salaki bakal 99% nyaah ke anak. Betul? Nu ngaran salaki ibu teu kudu diragukeun ka nyaahna ka anak. Pasti ngaran bapak mah nyaah ka anak teh hampir semua suami, semua laki-laki akan menyayangi anaknya. Hampir 99% laki-laki para suami menyayangi anaknya. Mana buktina? Anak calana morosot saeutik dihadekeun buru-buru. Tapi calana ibu sakitu geus pageuh, kalah diporosotkeun. Heeh. Anak keur sare da nyaah ka anak eta salaki ibu disimbutan anak teh. Tapi ibu keur sare disimbut
da dibuka-bukeun eta diporosotkeun simbu teh betul eta anak bo anak keur ulin ge keur ulin peuting-peuting dirayu ku bapakna geura bobo sayang enggal bobo engke tunduh enjing naon sebabna nyaaheun bapak ka anak atuh anak teh diusapan ku bapana molor we anak nah ari induna keur molor ge kapan dihudangkeun jadi hampir 99% laki-laki menyayangi anaknya daripada istrinya sok bukti nah salaki ibu neule anak batur pasti inget ke anak sorangan tapi neule pamajikan batur nepi ka poho eta ka pamajikan sorangan mang nya ngaku jadi kunaon maksudna pasti kabeh oge nyaah kanu jadi anak termasuk orang nyaah ka anak eta anak embungeun dahar cing saha nu maksa anak dahar ibu budak embungeun dahar dipapangku ku teteh dipangku ku ibu cek budak kumaha cek teteh makan dahar moal sia cekek ku aing dahar budak teh embungeun kumaha cek teteh dicokot budak teh diais ku ibu diais dikengklek sanguna dinu kenca sendok dinu katuhu disiukeun kana sangu cek teteh diwowelkeun kana baham anak cing eta ibu ngahopan anak nu calangap ibu heula atawa anak heula ibu heula anak heula ibu heula edat eta teh ibu nitah dahar nu calangap budak ibu heula nu calangap padahal eta teh nitah dah komo maca Quran betul matak dina hal maca Quran kolot kudu pangheulana jadi contoh hiji tak beres nu kadua wahafidil lisan naon cenah bu wahafidil lisan nu kadua nyaeta ngaraksa letah dari riwayat Mu'ad bin Jabal kata Rasul wahai Mu'ad jagalah lisanmu karena betapa banyak orang celaka dan mereka mencelakai saudara mereka sendiri bukan dengan pedang tapi kebanyakan dengan lisan mereka melukai diri mereka dan melukai saudara-saudara mereka sendiri kebanyakan mereka binasa itu karena lisan mereka sendiri urang hirup jeung tatangga nepi ka tatangga teu betaheun cicing di lembur ieu jeung urang sebab aya naon aya letah urang boga dulur nepi ka jeung dulur jiga batur aya ka batur jiga dulur aya jeung dulur jiga batur padahal urang teh sadulur saindung sabapa tapi geuning laer pisan kawas ka batur naon sebabna lisan tetehna tajam Bo cing emot-emot letah urang kabeh anu hadir di dieu aya nu pernah salamet can pernah ngomongkeun batur aya eueuh bora-bora ibu aing ge sarua osok jeta urang ngomongkeun batur mah ngeunah Kang komo ngomongkeun beungeut kawas kieu mah aing emang beungeut piomongeun ieu mah komo eta ibu-ibu nu teu menang bansos teu menang BLT beak lurah diomongkeun gampang tah ngomong lurah ieu we pangdeuketna beak RT dicacer deuleu awak RT begang kabeh ge mana RT na paingan PJT maneh pas ieu nu kieu jadi RT pas emang banget siksaeun ge Bo ingat eta letah urang letah ibu letah teteh letah kakak sabaraha kali ngomongkeun RT teu kahitung lamun ibu rek tobat dina dosa gibah ulah wakameta hampura ka Allah pentah heula hampura ka RT
cek Allah gampang minta hampura ka aing maneh tuh ka RT heula sebab eta gibah teh kalebet karena dosa hak adami. Lamun urusan hak adami memeh tobat ka Allah gerak minta hampura heula. Bo bo sabaraha kali ngomongkan salaki nang ning nang nang ning nang teteh teh kau keheul ka salaki heeh cek teteh pak heuy opang masangkeun gas buru oh kela kedeung cek salaki kela kedeung dagoan 5 menit eueuh keneh wae pak ek ira dipasangna ke kedeung heeh oh dagoan 3 menit eueuh keneh wae aing ngadadago salaki aing iraha masakna betul akhirna teteh bari ngeleuweuh bari ngacaprak dipasangkeun ku sorangan bari sieun-sieun ge aing mah wablek salaki teh tuh wablek kawena eueuh tuh wajas ditah segala rupa ge nitah ieu nitah itu teu calon ge manehna nitah ka aing kudu paktorolong kudu buru-buru dilakonan na ari aing nitah ka manehna kieu teh aing boga salaki burut Bo keur ngacaprak kitu ditanya ku anak kunaon sih mah ngacaprak wae eta lain bager pamajikan ditanya kitu teh ku anak sugan teh bisa empeh ku anak mah eueuh jiga ngabobok manggih gorowong begitu ditanya ku anak eta pamajikan ngeleuweuh kana jadi salaki lamun kadolo ku bapa bibir pamajikan kawas kieu jigana teh yo pasnya atuh aing 2 minggu ngapalkeun ge ih aing eta ustad 2 minggu eta kula ngapalkeun aing melaan keur latihan dicarekan ku pamajikan aing keur latihan jeung saya eta tah mumpakpung aing nu nepak di tukang eueuh gawe cenah ih cak aing eueuh gawe kumaha pugo ieu pagawean aing gitu kan nah naonan cenah kitu ngisinkeun cicing aing keur latihan gitu kan emang reka mana ih sia mah teh nyahoan ka Bogor mana BBHS cak aing naon urusanana eta Bogor jeung kikituan sia mah teh nyahoan piduiteun jajeng bikang model ibu-ibu kieu mah jadi anak mana ge kiwari mah lamun acara tabligh lain acara rutinan acara tabligh lamun tarame atuh enggeus panitia isu kiamat sugro balikan duit aing cenah aing gitu aing kamari nyumbang 100.000 balikan 50.000 aing gitu teu rame aya nyumbang di Torogan sia mah ih emang di mana cenah balina Ciamis jauh-jauh naon sebabna teu rame urusan ngarti ibu-ibu nomor 17 Abo sanajan kitu ge ibu kade dengein dengein please if I talking tonight so you must menjedog okay bo ragapkeun catat nu hayang dipikasono ku surga hiji daek maca Quran nu kadua ngaraksalis larasalisan sungguh banyak ahli ibadah bangkrut karena apa? Karena dia suka bergunjing suka dengekeun cek Rasul loba jalma bangkrut ahli ibadah loba nu ngajarungkel nya padahal modalna gede manehna dipanggil ku Allah ketika ditimbang amalna kemana ternyata amalnya semua lebur amalnya semua gugur hancur karena mereka sering menggunjing saudara mereka sendiri mereka sering bergunjing tetangga mereka sendiri bahkan mereka sering menggunjing mitoha manehna sorangan euy bo hatur uninga ibu sholat osok maji Quran osok
sodakoh osok, puasa osok, umroh pernah, nu pernah nu encan mudah-mudahan saenggalna. Eta kabehan dibawa ku malaikat hapadoh tak engke bulan naon, bulan Sya'ban 15 Sya'ban, nisfu Sya'ban, urang amal urang kabeh disetorkeun ka Allah, dibawa ka langit. Begitu nepi ka langit pertama, beng cek malaikat hapadoh, endah jasa ieu amal saya tak ieu teh amal nasi entin mana, entin BBHS. Oh, tingali cek malaikat hapadoh, iya amal entin meniruhai jika bentang barang cek malaikat penjaga langit pertama tong dibawa ka dieu nu kitu patut mah. Nah, sebab ieu amal entin urang BBHS alus mah alus, aya haji, aya umroh, aya sodakoh, aya salat, aya puasa, ngan kakotoran kacampuran ku gibah. Kunaon Bu? Ku gibah. Setiap anu ngagibah salatna moal ditarima ku Allah, boro-boro ditarima, hayang naik ka langit kahiji, salat urang dimi'rajkeun ka langit kahiji, mental teu bisa asup lantaran kotor, teu bisa asup aya gibah kacampuran ku pagawean boro-boro amal, baju ge baju panu bersih wungkul nu ditasukkeun kana lomari, betul? Baju teteh ulah neula alus gorengna nu jadi patokan mah bersih. Eta amal urang dibawa ka langit, maka patokanana hayang asup ka langit kahiji kudu bersih tina gibah. Matak dengekeun tukang gibah ya, dengekeun tukang ngagunjing, tukang ngerewek ya, dengekeun. Itoh ka mana? Oh aya cek itoh mah aya. Oh yoyo eta masih yoyo. Jong rek balik mah yo jong. Doakeun cek mudah-mudahan teu dipegat jurig. Ngaku tukang gibah ngaku. Pernah gibah pernah. Istighfaran buru-buru minta hampura ka jelema na. Teh hampuranya aya kitu, aing rumasa sok ngomongkeun sia. Sok ngomongkeun maneh, aing embung teh. Aing embung tukang aing sok salat, aing sok sedekah, aing sok tulung bantu ka batur. Aing kira-kira salat aing teu ditarima mah di langit kahiji, aing ogah ngaranna capek gawe teu kapake. Matak imah rek minta hampura ka teh, rek minta hampura ka RT, minta hampura ka salaki, minta hampura ka mitoha supaya amal urang lolos di langit kahiji. Matak bersihan tina bersihan tina gibah, Bu. Ya dangukeun. Nu tukang gibah mah engkena lolobana teh bangkrut. Ibu lamun teu katobatan di dunia ditagih di akhirat. Ya Allah, baheula abdi nyeri hate purah diomongkeun we ku si Wati. Wati ngomongkeun esih ngomongkeun entin ngomongkeun Nur ngomongkeun aing. Jadi silih omongkeun urang teh. Heuy. Rek nyangu ge rek nyangu, sok dibersihan gabahna, betul? Rek nyangu kudu bersih tina salat ge kudu bersih tina matak dengein kama qala Priti Sinta Wasamir. Aing geus beak sabaraha lagu ieu. Lain aing kamari mah tuh di Ciawi Bogor aing 2 lagu ge eta lurah nyawer. Aya lurah aya. Eta lurah bogaeun duit henteu. Amunnya manya lurah teu gabelag duit. Atuh rek naon ka dieu teu gabelag duit mah. Bo, ai palurahna bager. Atuh moal ge dipilih jadi lur. Lamun henteu bag mana dipilih ge berarti mainna bag. Atuh aing mah teu boga kanyaho ieu mah tak nanya ge. Engke we atuh hiji teu boga kanyaho lain urang dieu. Nu kadua aing can ngasaan ka bageuranana. Atuh encan. Engke we urang buktikeun lamun kaharep lurah aya nyawer berarti bag. Ngan lamun lurah nepi ka beres teu nyawer teu bogaeun.
Tuh goblok dedengean. Hah? Aya? Oh, mana? Haru. Cek lurah aing sakieu-kieuna. Ya Allah, barokallahu lak. Oh, ieu mah lurah teh keur teh kasep, lurah teh. Bagus. Tapi Pak Lurah pangarsa ikhlasnya. Artu ari ikhlas mah tambahan deui. Doakeun lurah sing panjang umur. Anu nyawer sing panjang umur. Anu henteu mah teu tanggung jawab. Eta masa bodoh ka RW mun hayang panjang umur mangga diantos. Atuh lamun Pak RW moal panjang umur mah atuh tinggal. Aya Pak RW na aya. Mana RW na ieu? We. Ulah api-api budeg we. Kumaha ya Pak RW? Aya. Tapi Pak RW eta mah RW mah kudu ku sinden. RW mah dicalokan kudu ku sinden. Nadawi di kapangarasa Pak RW. Ih, kalah balik geuning. RW eta. Ih. Rek ka mana eta pangaresa Pak RW jeung nyokot duit ka imah. Ulah lila teuing Pak RW. Bisi kaburu lak-lakan aing kaburu nolol. Atuh padahal mah Pak RW nginjem heula ka Palurah. Tinggal dipotong insentif engke tahunan. Aing ka RT mah moal menta aing. Ulah RT mah ulah RT mah. Ieu sakigi bisa hirup manehna. Atuh syukuran sakigi manehna. Uyuhan sakigi hirup RT mah. Ih. Atuh hooh. Hah? RT mah teu kudu dipenta, manehna mah geus mere selop ka aing. Dua rampasan. Pertama basa ka Ciamis mawa selop warnana hitam. Selopna hitam dipake leutik teuing. Oh, ieu nu nyeuna. Oh. Aing wal macam-macam. Daripada sendal aing dicokot deui. Mudah-mudahan mamang sing panjang umur. Panjang kata itayina pona. Bo. Ih, RW leungit. Jika nama RW tuluy molor ieu. Haru aing. Tapi Pak RW na jentre ngomong nanya. Pak RW ngomong na jentre. Lugasnya. Kade. Bisi engke Pak RW nu ieu beak jabatan, gerek milih RW di nu anyar, pilih anu ngomongna jentre eces. Ulah nu lelol, ulah. Cilaka sia milih RW nu lelol. Barang si eta meunang tapi jadi si ieu jadi RW engke misalkan. Ngomongna lelol. Alhamdulillah. Habis ini jadi RW. Habis ini jadi RW. Mana nanya mama ibu. Meme ambil tanggung jabatan. Pak, siap di RW gua ambil. Amina ibu. Mo. Siap 5 tahun di RW-an. Masih haram jadah. Lanjut Bu. Mantap ulah ngomongkeun bat. Ulah ngomongkeun batur, ngomongkeun RT mah hade bae. Sebab deui jelema pang ikhlasna RT. Deui jelema pang ikhlasna RT. Diomongkeun ge kumaha mah. Tara ambek RT mah, apal-apal paeh biasana. RT mah gitu. Ikhlas RT mah. Dititah ku masyarakat, ditah nguruskeun ieu. RT mah daekan. Gitu. Meh napa? Ikhlas hatena. Nya. Padahal mah hatena mah ngebul eta. Bo, eureun gawe gibah. Mantap, hiji mun hayang dipikasono ku surga, hiji kudu daek maca
dua ngaraksa lisan. Oh comae ceitohnya, oh cedesi sireni eta, oh aya sireni aya, oh da cireni mah eta amal cireni dibawa ka langit kahiji, barang dibawa ka langit kahiji tembus lantaran cireni mah tara ngomongkeun batur ari keur molor mah. Oh aya jelema keur sare ngomongkeun batur, oh gitu. Nah makana ulah ngomongkeun batur ja urang ge aib mah dosa mah boga kabeh ge betul. Makana eureun beres raja bante urang dieu alakur teu silih omongkeun betul. Layang salatna ditarima. Boro-boro ditarima, pastikeun heula salat urang teh naek ka langit kahiji. Coba panitia RW teh yang bisi pingsan. Bo kade lamun urang hayang dipikasono ku surga jaga lisan cek surga ya Allah meni sono teuing ka si Reni, meni sono teuing ka si RT, lantaran si RT jeung Reni mah tara ngomongkeun batur balik ka tukang maca Quran. Gusti geus hayang geura-geura katincak ku si RT cek surga ya Allah geura paehan si RT. Oh atuh sono ge surga cek RT ulah kapaeh aing. Oh bo nu katilu nu bakal dipikasono dipikarindu ku surga teh adalah wa mut'imil ji'an nyaeta jelema anu anu naon eta kalah ngalieu ka aing aing sieun atuh. Nu katilu nu dipikasono ku surga jelema anu mere dahar kanu lap. Mantak teteh mun aya tamu ka imah aya dulur ka imah ulah waka ngajakan ngobrol ajak heula dahar kawas RT bieu kiruhai ulah waka ngopi sanon dahar heula eta kitu kuduna. Pokona mah aya dulur boh dulur salaki boh dulur pamajikan ulin ka imah ajakan dahar memeh ajakan ngobrol memeh mere ilmu ge ka jalma seubehan heula beuteungna teteh nya erek ngawarah budak erek ngawarah dulur memeh ngawarah pinuhan heula naon nu pika butuh lamun butuhna perihal hate eusian hatena ku kabunga lamun nu dibutuhkeunna sangu eusian beuteungna ku sangu ameh naon ameh sebeuh insyaallah sebab ari jalma lamun geus kahutangan kahadean akan tergadai gitu. Bo mata kade sing bisa mere dahar kanu lap inti nama daek sodak ya aya tilu golongan anu akhlakna kaasup akhlak pangalusna penghuni dunia jeung akhirat. Ala adullukum ala khairi akhlaki ahli dunya wal akhirah antasila man qata'aka. Hiji akhlak pangalusna di antara penduduk dunia jeung akhirat teh adalah hiji daek nyambungkeun silaturahmi ka jalma nu megatkeun silaturahmi. Si eta teh hewaeun ka urang, si eta teh geus teu nanya ka urang, urang mah seuri ka manehna mah ngabalieur. Aya nu kitu. Bedil. Urang mah seuri di jauh oge, manehna mah ngabalieur, teu hayang aing yo. Nya. Tuh. Tapi urang daek keneh. Urang daek keneh silaturahmi kadinya, tak eta berarti urang boga akhlak ngaranna. Elos teuing batur hewa ka urang mah teh asal urang ulah sarua hewa ka manehna. Elos teuing si eta teu ngawawuhan ka urang asal urang mah ulah saruana. Kartos teh. Bo. Kartos teh. Nu kadua wa tu'tiya man haromaka daek mere kanu koret. Bisa. Bisa. Oh. Daek mere kanu koret lamun urang bisa barang bere kanu sok mere punten lain bager lain dermawan eta mah lain dermawan nu kitu mah derderan nu disebut dermawan mah bisa mere kanu koret bisa mere kanu ngewa si eta teh hewaeun ka urang tapi urang daek keneh mere ka si eta ikhlas lillahi taala
maka eta urang berarti boga akhlak nu kitu. Da ari urang bisa mere ka nu geus mere ka urang mah lain bager eta mah balas jasa ngaranna. Teteh nganteuran tatangga anu tara barang bere ka teteh ceuk salaki Reni ya anterkeun ya. Yo anterkeun ye ka saha? Ka si Yuyun. Yuyun mana? Yuyun RT 2. Hayang teuing. Ai kitu, ja kamari ge si Yuyun ngalatundun naon ingeteun ka urang. Ja teu samata-mata acan atuh mere. Eueuh. Teu sireum-sireumna acan. Ai daripada mere si Yuyun, mending mere si Iroh. Si Iroh mah kamari ge meh nanya. Ngalah jengkol, mere sapareket mah. Atuh cenah ieu, atuh nyari moal mere si Yuyun mah atuh si eta mah si Yuli. Kumaha cek teteh? Komo si Yuli. Jelema sombong gitu iya si eta mah da ka majlis taklim teu galib si eta mah batur hajatan tara hayangan babantu gawe mere jalma nu kitu lamun teteh kikituanan berarti teteh sarua teu boga akhlak. Justru mahalna jelema mah bisa nyieun kaalusan ka jalma nu goreng, bisa berakhlak ka jalma nu teu boga akhlak ta eta. Bisa urang kira-kira barang bere kanu kitu? Bisa ente? Bisa ente teh? Pernah encan? Aing ge sarua bogoh. Aing ge sarua eta. Si eta hewa ka aing boro-boro hayang mere aing hayang nampiling ja. Aing mah eta we kumpul jeung babaturan. Batur mah udud digolerkeun, si eta mah udud nyebut keris. Jambung dipenta ieu. Lamun udud teh nyebut keris, sering. Hiji-hiji. Jahayang awet ieu ududna. Bo. Sok aya panjalma kitu nu kumaha ai kana barang batur beuki, ai barang mainna mah hayang awet kitu tah. Ta urang bisa tuh barang bere ka jalma model kitu. Lamun urang can bisa berarti urang can kaasup jelema nu pangalusna di antara penghuni langit jeung bumi. Mun hayang kaasup, yuk hiji sambungkeun silaturahmi jeung jalma nu geus pegat. Nu geus megatkeun silaturahmi. Nu kadua daek mere kanu koret. Bo. Eta we ibu boga salaki koret ridho. Ibu boga salaki koret ridho. Henteu, Pak. Dengein. Lamun salaki koret itu adalah bencana untuk istri. Kenapa? Ketika dia mengikutimu dan meninggalkan ayahnya, dia lebih memilih hidup bersamamu karena dia menjatuhkan pilihannya kepadamu dengan harapan akan bahagia dunia akhirat. Tapi ternyata engkau koret, maka itu adalah neraka yang pertama untuk istri. Ingat kawan, istrimu bukan pembantu. Ngajedog heula. Ngajedog aing can anggeus. Ingat kawan, istrimu bukan pembantu. Istrimu bukan penunggu rumah. Dia adalah mitra kerjamu, mitra ibadahmu untuk meraih ridha Allah. Betul Pak RW? Aduh. Wilujeng sumping ka Pak RW. Ngeus ya boal RW pingsan gara-gara ngadenge sinden. Matak kahade Pak ulah koret ka pamajikan, terutama waktu bere pamajikan kesempatannya. Lamun kakak teu bisa ngajamin ku harta ka pamajikan, kakak teu bisa ngabagjakeun ngabungahkeun pamajikan ku harta, sadiakeun waktu. Betul. Tanya pamajikan, "Nyi, kumaha di imah eueuh naon?" Gitu. "Nyi, kumaha di imah tadi aya naon bae? Bilih aya naon bejakeun ka AA." Gitu. Bejakeun ku Ece. Oh, rabul buku ka dieu. Ti BRI hiji, ti Bank Emok hiji. Tukang paket puguh eta mah. Ja anak main apa segala dipesen ieu. Itu. Kumaha cek kakak? Oh, kajeun atuh are aya mah duitna. Aya eueuh. Eueuh. Bere ulah koret, Pak. Betul. Kita sering mendengar istilah kenapa rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah.
Gitu. Ulah congar cengir dengekeun. Itu karena rumput tetangga mah diurus, Kang. Itu karena rumput tetangga mah culang cileung bae haram jadah. Itu karena rumput tetangga mah diurus. Rumput tetangga mah dimodalin. Si ieu ge lamun diurus mah beungeutna. Lamun diurus mah ieu si ieu. Dimodalan beungeutna. Sarua bakal hejo beungeutna sarua. Glowing si ieu pasti. Bo. Alabatan itu tuh meureun tuh. Aliando. Alabatan Aliando meureun. Bah. Aliando sasaguludug. Allah Karim. Matak modalan pamajikan teh. Modalan, Bo. Hoyong di modalan. Asli. Lamun ibu hoyong di modalan, jawab dengan satu kata. Dong. Apa, Bo? Naon, Bo? Oke. Hoyong pamajikan gelis. Ingin istrimu cantik. Modalin. Sing tarik muru mereka dengion. Ingin istrimu cantik. Modalin. Atuh ulah bari nyorongot cenah tuh. Ingin istrimu baik. Ajarin. Ingin istrimu patuh. Cukupin. Ngajedog siapa can boga pamajikan cicing. Encan siapa utang pipiluan tuh. Ngarene jeung tukang kibor ngarene ka ditu. Sok. Ulah congar cengir bedil ku aing cicing. Ingin saya gak ganggu bae haram jadah. Ingin istrimu solehah. Ajarin. Anjir. Si emak deket tihang. Dong. Tuh si itu tuh. Si Imas eta lain. Demen ini nyorot. Dong. Nasa. Paruman siapa video nak? Geus ieu banget aing pejet pasti. Bo. Bo. Hati-hati. Kalau ibu tidak perhatian sama suami, awas. Bisa-bisa nanti burung ibu lepas. Oke? Kalau istri tidak mengurus burungnya, tidak mengasih makan tepat waktu, burung akan mencari tempat yang lain. Dia akan mencari sarang yang nyaman. Dong gitu. Wah, siap balikan gerak. Balikan, Kak. Siap. Oke. Milo siap milo sarua sok. Bo, kalau ibu tidak mengurus burung ngajedog heula aing can anggeus. Burung akan lepas dari sangkarnya. Anjay. Kalau ibu tidak merawat burung dengan seksama, dengan rutin, burung akan mencari sangkar yang lain. Dan dia akan mencari makan di tempat lain. Betul. Dan dia akan mencari perhatian di tempat lain. Anjir sih itu. Nggak serek dikenyot udut, dicabut. Puh, dong cenah. Dong cenah. Jadi jangan sampai, nih saya kasih tahu, jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aku takut sayangmu terbagi, aku takut rindumu. Henteu make dong, henteu ieu mah. Pada orang lain. Pan karasa ku teteh salaki indi ti imah 3 poe teu balik pan teteh nanya merola ka salaki. Hah? Salaki biasana balik unggal peuting, imah teu balik 3 peuting. Begitu salaki balik lain bager nanyana, semalam tidur di mana? Semalam makan di mana? Semalam duduk di mana? Oh, iya anak buah RW-nya. Bener. Aduh. Iya rakyatna sakieu edana komo RW nanya. Komo kades na meureun.
aing ya Allah. Bo, awas hati-hatinya punya. Mantak orang ulah koret ternyata mere dahar kanu lapar itu mantak ngadatangkeun rizki orang nu candat. Lamun rizki orang di imah beak eta ciri sinyal rizki nu sejen bakal datang. Ja urang hayang ngeunah barang dahar pan eta beuteung kudu dikosongkeun. Mantak orang kunaon eta? Jelema hayang ngeunah barang dahar ngising heula. Sok beuteung urang seubeuh marakeneng barang dahar jamual nikmat teh kosongkeun heula beuteung mantak lamun hayang nikmat barokah rezeki di imah kosongkeun heula rezeki nu aya di imah di makna konteksna lain boros sodaqah naon Bu hiji ka kolot heulakeun dua ka dulur geus kolot geus dulur kakarak baraya kerabat nu deukeut nah kakarak yatim tuh memeh yatim ge indung heula ieu mah boro-boro ka batur ka indung itung-itungan boro-boro ka batur jeung dulur koret aya wow aing ceiroh eta kitu da Bo bejakeun kanu koret ulah koret kitu bere supaya meke teu hese boga pangabutuh urang teu hese bere da moal rugi mereka bapa ka bapa mereka emak ka emak mereka bapa ka bapa mereka emak ka emak mereka bapa ka bapa mereka emak ka emak mere baraya mere tatangga ya misalkeun dibikeun kabeh pantos eta teh tur bener pisan kacida mane jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisihan jakal bari tongka paksa mumpung aya bari tongka paksa mumpung boga teu kawa COD meuni gaya teu kawa COD meuni gaya ulah loba gaya ulah loba gaya loba gaya bantuan atuh aing atuh aja melong wungkul mah era atuh aing arek moal ulah loba gaya ulah loba gaya arek moal lamun arek ulah bari seserian ya teu kaharti atuh aya jelema loba gaya aya hayang ka andal ku batur ai ku dulur teu kapake padahal maena lahir dina rahim nu sarua emakna sarua bapana sarua diasuh ku indung nu sarua diasuh ku bapak nu sarua keur leutik mah silih injeman baju silih bantal berbagi jeung samakna berbagi nah ari geus rumah tangga geus dewasa pajauh hanya karena beda penghasilan beda pagawean beda naon tingkat tarafna tingkat beda status sosialna nepi ka jeung dulur embung wawuh naon sababna sebab hayang gaulna teh jeung nu luhur darajatna deukeut jeung dulur teh kitu saperluna aya nu kitu aya kade ulah mutuskeun silatur nu kadua ulah ke teh eta koret teh matak mutuskeun silatur awas kade ibumu ayahmu akan kecewa mereka akan menderita ketika melihat anak-anaknya tidak saling menyayangi padahal mereka lahir satu rahim lamun diingat-ingat ku urang baheula indung kolot bapak urang nya ngasuh urang kabeh ge ngajarkeun akur rukun betul oh ingat-ingat ku teteh masa-masa urang kecil baheula keur leutik keneh diasuh ku indung diasuh ku bapa pabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua bantuan toet toteng gitu arek mah makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama. Nah di antara salah satu lanceukna lah salah satu dulurna aya nu maju usahana mimiti tak jauh jeung dulur. Di antara salah satu dulurna saudarana adikna lanceukna
Aya nu jadi pejabat mimiti lair jeung dulur. Nganjang teu kaburu, silaturahmi teu kumpul. Nganjang saperluna batur hajat, dulur hajat nolol wungkul. Pamajikan nu sejen mah, pamajikan dulur nu sejen mah bawa bantu, nu hiji ngirisan bawang, nu hiji ngisikan tomat, nu hiji ngisikan cabe beureum, nu hiji ngisikan kentang. Eta mah dulur nu beunghar, boro-boro mantuan nolol ge henteu. Aya nu kitu aya. Cekek. Bu, kade ulah kit sing daek ulah mutuskeun silatur rahmi. Nu terakhir wasaimi fi syahri Ramadan, nu bakal dipikasono dipikarindu nyaeta jalma nu puasa dina bulan suci sakedeung deui ieu. Bulan Ramadan sakedeung deui. Matak nu boga kodoaneun, geura kodoan ulah hantam we nyeblak jeung ngabaso. Sia mah aya hayang diet cemajana maneh. Ari balik senam sia mah ngabaso di sangguan. Aneh. Cenah ngomongna mah diet. Hah? Habetiis. Naon habetiis naon? Ngabaso di sangguan. Senam cenah kitunya. Jadi banyak wanita yang bodinya lintuh tidak merasa pede sekarang. Mereka tidak merasa pede. Kenapa? Karena berbodi lintuh. Padahal suami tidak melihat engkau lintuh ataupun apa langsing. Nu penting akhlak urang, Bu. Nu penting akhlak Nu penting akhlak ibu, Bo. Bo. Biar kau gendut, pipimu tambam, ku tetap suka. Bodimu bulat, perutmu buncit, ku tetap cinta padamu. Ku suka apa adanya, bukan suka ada apanya. Betul? Nah itu dia. Makanya yang lebih penting akhlak urang, Bu. Betul? Iya lo baki wari Pak. Kiwari lo babikang gegeliseun. Ari beungeut diurus geura. Gegeliseun ai beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Gitu. Kade ulah naon? Ulah salah kaprah, urang kabehan hoyong salamet. Mata kade nu boga kodoaneun, geura-geura kodoan. Bisi Ramadan datang manten bulan puasa sajelema bungah kusumpingna bulan puasa bulan Ramadan Allah bakal ngaharamkeun jasadna ka neraka. Amin. Bu, bulan ayeuna mah urang hese neangan nu lapar, tapi engke bulan puasa ngabuadeg jelema lapar kabehan. Betul. Sok urang ayeuna mah neangan lapar hese da kabeh nu ieu nyoh-nyoh nu ieu nyeh-nyeh. Nu itu cak bulan puasa mah kabeh ambeple be kieu jelema. Geura engke dengekeun cirikeun gara RT. Si ieu mah teu nempuh jelema geura engke. Pasti unggal aya jelema si mah nyoroh coh be nyiduh pasti. Pasti ciduh be si ieu mah. Kok mun aya lurah mun aya kades ngalewat pasti kokohek ieu. Ameh kanyahoan puasa gitu maksudna. Ku hayang kaandel. Nuh, kabeh bulan puasa mah urang bakal merasakan fenomena nasional. Mana? Lapar dahaga halabahab karasa, margi puasa hawa panas kacida, ningali cucungu kemapa kawas kormati Mekah, ningali panggeroh piring kawas kue odading. Jauhkanlah kami dari hitutna cai. Teh sia ngojay di cai aing nginum mah henteu ngan bujur sia blak bak seubeuh panta bujur nya batal eta nu kitu ngaranna. Bo, batal lah kitu. Bo, matak hoyong bulan puasa urang naon hadir di bulan puasa hoyong. Allahumma barik lana fi Rajab wa wa balighna Ramadana wa hasil ma nana mugi Gusti kaken
Rajab sareng Saban mugi Gusti ngadugikeun abdi ka sasi Ramadan. Mudah-mudahan sing darugi bulan Ramadan. Orang bisa tadarus dina bulan Ramadan. Orang bisa qiyamul lail dina bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Bu, maca Quran osok ngajaga lisan, osok non tu katilu sodako, osok nuka opat non bu puasa, insya Allah terakhir kade. Sanajan ibu tukang maca Quran, sanajan ibu tukang sodako, sanajan ibu tukang ngajaga lisan, sanajan ibu tukang puasa, lamun akhlak ibu kanu jadi salaki goreng, maaf amal ibu nol. Saya deh eta barong saya di mana? Bo, puasa osok ibu, maca Quran osok, tapi ibu kasalaki ngayehkeun, ngaremehkeun ibu teh ngaleungit kahadean salaki. Maaf, ibadah ibu hancur. Sebab kenapa? Surga ibu berada di bawah telapak kaki suami ibu. Ridho suami mulah yang akan mengantarkan ibadahmu menuju ridho Allah. Idza sholatil mar'a khamsaha wa shamat syahraha wa hafidat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Asal ibu salat 5 waktu ulah kaliwat, puasa Ramadan laksanakeun, ngajaga farji, ngajaga kehormatan jeung kulawarga, nu terakhir taat ka salaki selama salaki marentah kana hade, amar ma'ruf nahi mungkar, maka ibu bakal nepi kana surgana Allah dibarengan ku ridho salaki insya. Maka surga ibu berada di bawah telapak kaki suami. Matak bisi salaki ibu isuk nyepak eta ka ece tong marah, itu adalah tendangan dari surga. Oh aing surga ge pengkor aing heeh. Maksudna naon? Ridho salaki teh bisa nganterkeun ibu ka surga. Urusan salaki salat, urusan salaki puasa henteuna, urusan manehna jeung Allah. Tapi taat ibu ka salaki bakal mawa ibu ka surga insya Allah. Jeung salaki ibu puasa osok, maca Quran osok, sedekah osok, tapi akhlak goreng kanu jadi indung, kanu jadi bapak. Maaf, ibadah urang moal aya nilaian, Pak. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lamun urang geus bisa ngeureuyeuh ibadah mahdoh, maka kade goer mahdoh pokok penting eta birrul walidain, nyieun kaalusan ngajaga akhlak kanu jadi indung bapa, eta modal urang pertama supaya ibadah urang ngeusi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebanyak apapun engkau puasa, sebanyak apapun engkau tadarus, umroh berkali-kali, lamun akhlak bapa kanu jadi indung goreng, maaf, ibadahmu tidak akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridho orang tua itu, ridho Allah itu tergantung kepada ridho orang, dan murka Allah tergantung kepada murka orang. Maka jadikan ridho orang tua kunci kita menuju surganya Allah. Amin ya rabbal. Bo, hampura salaki bisi salah bade dihampura. Pak hampura pamajikan bisi salah bade dihampura. Bade, bo, hampura palurah bisi salah, bade hampura, hampura pak palurah hampura masyarakat bisi salah, Pak Ustad, hampura ibu-ibunya bisi pi omongan, oh dah saya mau banget pi omongan kabeh, nya gitunya Pak Ustadnya, bo hampura Pak Ustad bisi salah ngomongnya punya, kamu aing, bawa gehento nyajonya, hampura nyatunya, lamun orang geus bisa naon diajar ibadah, maka sing herang hate, sing jernih pikiran, sing daek menta hampura kabatur, daek mere hampura kabat, sakali deui, daek mere hampura kabatur, daek menta hampura kabatur. Seperti kita harus belajar dari Roma Irama, Bu. Apaan si eta mah?
gitu kamana-mana ge mau gitar. Aya jelema rek parasea rek silih tonjok silih teungeul kapendak ku Rhoma Irama dicarek cuk Rhoma Irama kama kola Rhoma Irama. Dadang padadang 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 padadang. Aya padadang. Hampura hampura hampura. Dadang padadang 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 Pak RW. Stop pertengkaran, stop permusuhan, perdebatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.